Tatamu diri calon mempelai pamoga anu alhamdulillah anu parantos sumping kana ieu tempat kantun pelaksanaan pengalungan di calon mempelai istri ka calon mempelai pamoga. Kanggo nartibkeun cacalakan wados tartibkeun bae ku petugas masing-masing. Kemana ibu? Anu nunduk. Nah, tahan. Tangan tangan. Atas ibu mundur ibu. Bapak maju Pak. Tangan ke bapak. Nah, terus tetap. Aa mundur. Aa bapak jalan bapak. Bapak jalan bapak. Nah, terus tetap tangan ibu, ibu, ibu. Nah, terus tetap. Tangan di si anak sih. Alhamdulillah acara pengalungan parantos dilaksanakeun, sumangga kira siap-siap kanggo akad pernikahan margi petugas di kantor urusan agama parantos hadir di tengah urang sadaya. Nah, kapal dia Bang. Langsung bae karena kursi pelaminan. Margi ya acara akad bade dipayunkeun. Kumargi petugas kantor urusan agama ayeuna dina ayeuna bade ka tilu tempat seperti itu. Alhamdulillah bade dipayunkeun. Nah, sadayana para tamu supados nyalikan kana kursi anu parantos disayogikeun. Anu untuk ka bumi panginten mangga tartibkeun anu paling tongo dulu dari di paling tongo mangga aya salib tempat anu kosong anu teh. Kaditu anda mah. Nah, ibu-ibu Kaditu kontrakan kaditu. Harus tartibulan acara dina ya. Keras kapaling dia eta anu ya ini pasti kalau masih kosong. Ini balik dia, Mas. Sambil ngantos persiapan. Anda dari saksi. Kursi masih kene kosong kalau di keras. Keras. Bisa kene kursi dulu. Masih kalau tolong dicari mana yang keras bapak-bapak. Keras masih kene Pak, kosong ini masih. Masih kene masih kosong. Kalau itu kan ayam aja di eta aja gitu sama di ayam ayam. Main kan? Apa sih kena ayam kosong? Keras kalau bapak, apa dia kepala wetan?